jol ayah we. Keseriusannya ada tidak Bapak Ibu? Bukti Bapak Ibu komitmen mencintai Bapak Bapak mencintai Ibu apa? Pak, itu Bapak baru ke pamajikan tuh jadi ngahulang kieu. Saya nanya ke Bapak, Bapak punya komitmen keseriusan tidak untuk mencintai Ibu? Atau belum pernah ada yang nanya begini ke Bapak? Belum. Sok Pak, mun Bapak Ibu punya komitmen, kira-kira apa yang menjadi bukti Bapak komitmen mencintai Ibu sampai hari ini? Ya gitu dah, semua ada ya tuh Pak. Ku Bapak Ibu catatnya, komitmen itu harus ada yang pertama extend Pak. Apa extend? Allahu ya'lamu ma nashku minal alami wa ma nu'anihi min dhiqin wa min asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana atas kudrah dan iradahnya beserta limpahan nikmat yang Allah berikan, alhamdulillah pada pagi hari ini patut berbahagia. Allah masih memudahkan kita untuk terus senantiasa melaksanakan salah satu bentuk kewajiban kita sebagai hambanya, yakni berthalabul ilmi, memperbaiki, meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita bersama. Tentunya mudah-mudahan setiap langkah-langkah kita menuju majelis ini Allah catat sebagai amal soleh, dan tentunya menjadi wasilah turunnya rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatu iman rahimakumullah, alhamdulillah di kajian Ahad pagi hari ini tanggal 12 Juli 2026 kita kembali berkesempatan belajar menerima nasihat-nasihat ketakwaan tentunya bersama Al Ustadz Irfan Firmansyah dari Bandung, yang mana alhamdulillah Al Ustadz sudah berada di hadapan kita semua, dan insyaallah bahasan ataupun tema yang akan dibawakan pada pagi hari ini terkait dengan mendidik perjalanan menuju Allah. Mudah-mudahan dapat menjadi tambahan motivasi bagi kita semua, dan tentunya menjadi tambahan hasanah keilmuan bagi kita, tiada lain agar kita menjadi pribadi yang lebih bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu teman sekalian, sekali lagi kami menghimbau kepada jamaah yang masih berada di luar ruangan masjid untuk segera memasuki ruangan masjid karena masih terdapat tempat yang bisa ditempati. Dan untuk kita semua, mari kita persiapkan penglihatan, pendengaran serta perhatiannya kepada apa-apa yang akan Ustaz sampaikan, yang insyaallah akan sangat berguna dan bermanfaat untuk kita semua. Kajian kita mulai, kepada Al Ustaz dipersilahkan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah, amma ba'du. Mudah-mudahan Allah zat nu maha sagalana maparin sehat tur afiat ka bapak miwah ibu nu hadrina saat ayeuna.
maparin jalan keluar tina tiap masalah menuju karandapan kalebet hiji waktos. Mudah-mudahan Bapak Ibu tiasa arangkat ibadah haji. Atos daftar anu atos Bapak Ibu tiris teu sami berarti insya Allah sehatnya sadayana henteu sim kuring nu tirisna ieu teh. Bapak miwah Ibu nu sami-sami hadir dinten enjing seueur murang kali urang nu lebet sakola deui Bapak Ibunya. Biasana nu riweuh teh saha murang kalihna indung bapana? Indung bapana. Anu sakola saha? Tah eta nu teu kaharti teh. Nyalas we barudak mah, tapi indung bapana nu riweuh. Karena terkait dengan tahun ajaran baru Bapak Ibu, prayogi kanggo sim kuring sharing sareng Bapak Ibu sadayana pakait sareng urusan ngadidik murang kali. Sok sanaos sim kuring nyalira ngarumaoskeun bahwa ternyata mendidik itu pekerjaan yang tidak mudah. Pekerjaan yang butuh ilmu, pekerjaan yang butuh diusahakan dengan maksimal. Kinten-kinten Pak anu kedahna ngadidik teh sepuh kamurang kali atanapi sabalikna. Bu, ari nu ngadidik teh sepuh kamurang kali atanapi murang kali ka sepuhna. Sepuh kamurang kali. Ari tujuan ngadidik kangge naon kitu Bapak Ibu? Supados pinter, naon deui? Soleh. Pinter heula soleh heula. Balikan deui atuh. Ari tujuan ngadidik teh kangge naon, Bu? Soleh. Soleh heula takwa heula. Balikan deui atuh sok. Tujuan ngadidik teh kanggo takwa heula, iman heula. Katinggal Bapak Ibu teu uninga tujuan pendidikan nasional teh kangge naon? Bu, dupi Bapak Ibu orang mana? Orang Tasik. Tasik teh cicingna di negara mana? Negara Raja Pola. Ayah gitu negara Raja Pola itu asa can ningali negara Raja Pola Ibu age Portugal Bapak Ibu oleh eta mah kamari Pak. Tujuan pendidikan nasional Bapak Ibu uninga yang ditetapkan oleh negara kita mencerdaskan bangsa. Jadi sanu cerdas teh Allahu Akbar, makanya bangsa kudu cerdas. Bapak Ibu, tujuan pendidikan nasional itu mengembangkan potensi peserta didik untuk menjadi manusia yang beriman, bertakwa, dan berakhlak mulia. Kayak di Bapak Ibu urang mana iya? Teu apa tujuan pendidikan nasional? Nu mau ya Bapak Ibu pami ayeun di sekolah nu ngadamel kurikulum sebelum menentukan visi misi sekolah masing-masing harus paham dulu bahwa negara saja punya tujuan pendidikan nasional dan tujuannya satu Pak, yang paling awal mengantarkan peserta didik untuk menjadi manusia-manusia yang beriman, bertakwa, dan berakhlakul karimah. Paingan seueur sepun stres sabab tujuannya nyakolakeun budak ka sekolah yang pinter tidak sejalan dengan tujuan pendidikan nasional. Padahal ari pinter jeung belet mah kumaha? Kumaha saha? Kumaha saha? Indungna. Karena kepintaran anak-anak kita Pak 100% genetik dari gen ibunya. Janten mun pinter siga saha? Ibuna. Mun belet siga saha? Ibuna. Sarua nih ka bapak. Ari bap pinter ku ibuna, ari belet ku bapana.
sok licik itu ibu mah. Maka bapak ibu, karena mendidik itu punya tujuan, kedah dipahamkeun lah ke urang sadayana. Kalau kemudian hari ini kita jadi orang tua punya kewajiban mendidik anak-anak kita, apa prinsip yang butuh kita hadirkan sebelum mendidik dilakukan, Pak? Simkuring tumaros dupi bapak ibu teh murang kali atanapi sepuh. Oh, pilihan ini ibu, budak atau kolot ibu teh cek saha, cek budak nak cek kolot ibu budak, jadi bapak ibu teh saha budak anu kokoloteun atau kolot anu sak anu mana? Prinsip ini yang sering kita lupa bapak ibu, seolah-olah hari ini aku mendidik anak-anak aku karena aku jadi orang tua, padahal ketika aku sadar pisan aku teh juga seorang anak, kira-kira secapek apa orang tua kita mendidik kita. Urang sok boga rasa nitah ka budak kudu bager, kudu pintar, kudu soleh. Pertanyaannya, selama ini aku jadi anak bagi orang tua aku sudah seperti apa? Ibu kantos seriut ninggal budak bedegong, nah aku naon lieur we. Kira-kira sepuh bapak ibu pernah riut teu ningali bapak ibu bedegong? Nah ini kemudian yang jarang kita sadari bapak ibu. Hari ini iya betul kita jadi orang tua, tapi kita lupa kalau kita pun juga adalah anak bagi orang tua kita. Ayah sepuh yuswa 80 tahun naroskeun, Ustad ari doa rabbik firli wali walidayya teh doa saha ka saha? Doa saha jang saha? Anak ke orang tua. Ari nini nu eta nu 80 tahun ngadoa rabbik firlin teu pan geus kolot teu kan begitu ya. Sakolot-kolotna jalmi anggar statusnya dia pernah menjadi anak bagi orang tuanya. Maka prinsip yang pertama ketika kita akan mendidik, sadari dulu bapak ibu bahwa kita ini adalah anak bagi siapa? Bagi orang tua kita. Maka pastikan tidak akan pernah sukses Pak kita mendidik anak-anak kita kalau kita sudah lupa kalau kita adalah anak bagi orang tua kita. Maka bapak ibu hari ini seueur pisan Pak orang-orang yang bilang aku teh anak yang fatherless. Apa Pak fatherless? Ari father teh hartosna bapak, ailes teh nyeleres Pak, lesting ngereles leungit. Seolah-olah ketika ada anak yang tidak diasuh oleh bapaknya, tidak dididik oleh bapaknya, dia kemudian membolehkan aku berbuat sesuka hati aku. Dan itu Pak hari ini dinormalisasi. Karena aku tidak dididik oleh bapak aku, maka boleh aku kemudian hari ini tidak mendidik anak-anak aku. Ayah hiji istri Bu nyarios naroskeun, Ustad, what should I do? Naon cenah Bu? Naon hartosna teh? Tiris. What should I do? Apa yang butuh aku lakukan? Aku punya suami, tapi suami aku melarang anak-anak aku untuk mencuci dengan mesin cuci. Car simkuring, aya teu mesin cucina. Matak itu ge aya cenah. Nah habet diwagal ku cadoge ibu. Kata suami saya, karena dulu bapaknya pun tidak menggunakan mesin cuci, wayahna budak nage kudu ngarasakeun hirup perih nyeuseuna teu make mesin cuci. Teras jang saha teh eta mesinna ayeuna? Jang abdi jeung pun lanceuk duaan. Bu, ketika seseorang belum tuntas dengan masa lalu dirinya dengan orang tuanya, maka susah dia memberikan pendidikan terbaik untuk anak-anaknya. Numawi bapak ibu, please pisan bapak ibu kudu memaafkan apapun yang telah dilakukan oleh orang tua kita sama kita. Kita husnudzon, mereka ingin berbuat yang terbaik untuk kita meskipun bisa jadi dengan versi yang tidak kita sukai. Tapi yang butuh kita kerjakan pada hari ini,
berikan rasa maaf kita pada orang tua kita agar kita bisa tuntas mendidik anak-anak kita dengan baik. Khawatirnya Pak, kalau kemudian belum memaafkan, rasa trauma dan sakit hatinya masih di sini. Akhirnya sok aya paribasa, sarua bapak ge baheul dikitukeun ku aki maneh. Seolah-olah anak-anak kita tidak boleh berbahagia seperti apa yang mereka mintakan. Kuduna mah peperihun mamah baheula ripuh, mudah-mudahan maneh mah henteu nya. Tentu dalam batas kewajaran. Pan kabayang Bapak Ibu, lamun nyeuseut teu meunang make mesin cuci kudu digusrek, lamun ngistrikar kudu make areng. Bapak Ibu, aya nu kantos ngistrika nganggo areng? Coba cuh nu pernah ngasa eutikan gini atau tarang istrika? Kira-kira Bu, lamun ngistrika nganggo areng, apa yang disiapkan peralatannya? Nya istrikana heula atuh ibu jolo areng ibu mah. Istrikana terus nanti areng terus hihit rek ngakeul ari ibu. Hihit naon deui? Seuneu terus jang naon daun cau. Tuh. Ari nu kolot mah apaleun pisan. Lamun panas teuing digesrukkeun kana daun cau. Kira-kira Pak Bu, mun budak urang kudu dikitukeun poe ayeuna? Kira-kira budak orang kenga didik budakna siga kumaha? Maka butuh untuk kita memaafkan apa yang sudah dilakukan tanda petik Pak oleh orang tua kita. Moal beres Bapak Ibu. Termasuk yang kedua Bapak Ibu, kenapa kemudian mendidik itu sebuah perjalanan? Lamun cek bahasa murang kalian nama journey. Naon cenah Pak? Tah kudu kitu journey macana. Sebuah perjalanan yang panjang, tidak bisa instan Pak. Nah ari orang hayang serba instan wae ngelidik teh, butuh proses yang panjang. Mendidik itu bukan dadakan Pak, teu bisa langsung cung terus cereng, butuh proses yang panjang. Dan kewajiban kita orang tua harus membersamai anak-anak kita nepi ka tuntas Pak. Tinggal Nabi Nuh alaihi salam, sampai kapan beliau mendidik anaknya? Nukeun ka iraha Pak, nepi ka tungtung hirup budakna tuluy ngadidik murang kalihna. Ya bunayya irkam ma'ana, wahai anakku kadang ngilu jeung bapak. Tapi kata anaknya, moal kuring marek naik ka gunung, saya bakal salamat lamun naik ka gunung. Bapak Ibu cobain tinggal. Nabi Nuh alaihissalam mendidik anaknya yang bernama siapa? Kan'an. Dupi ibuna Kan'an saha namina? Mamah Kan'an, betul. Pandididik banyak Nabi Nuh teh sampai di ujung kehidupannya. Artinya Pak, mendidik itu sebuah perjalanan yang tidak pernah bisa terhenti, harus terus dilakukan. Kira-kira Bapak Ibu ayeuna gaduh murang kalih tos nikah murang kalihna, punten Pak, masih punya kewajiban tidak mendidik anak-anaknya? Masih atuh Pak, kedah ngemutan. Kira-kira mun ibu gaduh murang kalih sudah berkeluarga, teras katinggal ada mengkol saeutik leumpangna, akhlaknya tidak baik, cek ibu teh geus selain tanggung jawab mamah ayeuna. Kita teh Bu, tetap harus dilakukan mendidik mah, tidak boleh dihentikan. Maka mendidik itu perjalanan yang cukup panjang. Kinten-kinten Pak capek moal. Bu, ibu baroga budak henteu. Kadang ari ngadidik murang kalih capek teu? Urang survei sabaraha persen nu capek di dieu? Cung, yang merasa capek mendidik anak-anaknya berapa banyak? Cung, ibu ngacung. Ibu tuh kudu melong jeung gigireun pan beda salakina oge atuh. Beda budakna oge. Tidak butuh validasi ke orang lain. Ari bapak capek teh pangurus budak, Pak? Pak. Henteu, nabat henteu. Tuh kan begitu ya. Seolah-olah Pak mendidik itu ngasuh Bapak Ibu. Bukan seperti itu Pak. Mendidik bukan hanya ngasuh maturan murang kali unggul,
bahkan ketika bapak ngaduakeun murang kali itu bagian dari proses mendidik Pak. Kira-kira Pak simkuring tumaros mun bapak ibu kengeng wartos murang kali bapak ibu mabal ti sakola pas uwih murang kalina ibu geus ngarencanakeun nyarios naon? Awas kunaon? Sudah merangkai kata dengan baik ya, betul Bu? Lamun ke budak balik dikumahakeun? Orang tanya bener tuh mun ngawadul dikumahakeun? Tegungkeun, dicewer. Tapi lamun teu ngaku keneh wae geus nyiapkeun gagang sapu rek dikumahakeun? Rek digebuk, lamun digebuk teu ngaku keneh wae geus nyiapkeun rantai jang dicangcang. Bapak Ibu ari nyarekan budak Pak geus dirangkai siga kitu kinten-kinten Bapak Ibu mun ngadoakeun murang kalina sujud sudah merangkai kata belum sebelum sujudnya. Nah habet tidak merangkai kata Pak, nah tidak menyiapkan, bahkan doa yang kita sampaikan pada Allah itu bagian dari proses pendidikan yang kita berikan pada anak-anak kita. Termasuk Bapak Ibu, kenapa kemudian mendidik itu perjalanan menuju Allah Pak? Kenapa menuju Allah Bapak Ibu? Sebab hari ini banyak orang tua yang mendidik anak-anaknya, mengantarkan mereka sekedar pintar saja. Punten Bapak Ibu, ari jalmi nu nyieun lomari besi berangkas nepikeun ka neudeun emas mengkilo-kilo. Ima di negeri Zimbabwe ima kira-kira Pak pinter belet Pak cing jujur Pak ngajawabna pinter tuh pinter kira-kira nu belet bisaeun moal nyieun siga kitu moal. Jadi Bapak Ibu mending keneh boga budak pinter atau belet? Pinter atau belet Pak? Karena mendidik itu perjalanan menuju Allah Bapak Ibu, maka apa yang butuh kita lakukan agar kemudian tungtungna Pak perjalanan mendidik itu kemudian bermuara di Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan di materi, bukan kemudian di dunia. Mah Bapak Ibu weh nu gaduh masalah Pak kinten-kinten mun Bapak Ibu boga hutang, kira-kira nu langsung muncul di emutan Bapak Ibu teh jelema nu rek urang nginjem kadinya atau langsung ke Allah Subhanahu wa Ta'ala? Itu ngahulang kita tiris atau kumaha itu? Kita jujur mengakui Bapak Ibu ya, ketika kita punya masalah yang langsung tersimpan di pikiran kita, di otak kita, di perasaan kita pun tanpa bukan Allah Bapak Ibu, tapi langsung nginjem kasaha kudu kumaha caranya. Padahal Bapak Ibu mendidik itu bagian dari proses perjalanan Pak. Kita mengantarkan diri kita, anak-anak kita agar semuanya bermuara di satu nama, yaitu Allah Bapak Ibu. Dan ini yang sering kita lupakan Bapak Ibu. Lamun tos kitu kira-kira Pak bakal berhasil mual mendidik anak-anak kalau kemudian tidak bermuara di Allah Pak? Mual Bapak Ibu. Makanya Bapak Ibu hari ini seueur pisan Pak orang tua yang tanda petik Pak menitipkan anak-anaknya dengan standar nasional internasional da kieu SKL na standar kelulusannya akan jadi begini Bapak Ibu. Di jamiah kita di Persatuan Islam pas dirumuskan Bapak Ibu standar kelulusan siswa kita 3 Pak. Satu cung orang Persis mana tadi ditaros tujuan pendidikan nasional teu apal, tujuan Persis teu nyaho Pak. 3B 1 satu bersatu 2 tong sok mana wae tuh arul jeung 1 di
Satu Pak, satu beradab, dua berpikir kritis, tiga berdakwah. Tinggal Bapak Ibu sudah di pagehan Bapak Ibu murang kali orang nu sakola di sakola persis, maka harus punya standar tiga ini. Hiji beradab, kira-kira ada adab dia Pak, urusan canes Pak, punya akhlak yang baik, adab kepada Allah, adab kepada Rasul, adab kepada orang tua, dituntaskan dulu itunya. Kemudian berpikir kritis, tanamnya pintarna. Katilu berdakwah, tidak hanya ilmu untuk dia saja, tapi dia harus mampu menyebarkan ke banyak orang. Jadi agen-agen perubahan, agen-agen dakwah. Namanya Bapak Ibu, lamun aina lepat di titik awal mendidik akan capek Pak ngurus murang kali teh. Termasuk Pak, kenapa kemudian bermuara di Allah? Karena pada akhirnya ikhtiar kita terbatas Bapak Ibu. Apa yang aku lakukan, apa yang kita kerjakan pada akhirnya terbatas Pak, dan dibatasi dengan ketentuan Allah Bapak Ibu. Kinten-kinten Bapak Ibu ngantarkan murang kali soleh, hoyong solehna ayeuna katinggalna atau engke? Tuh, udah sengilu ngatur Bapak Ibu mah tuh. Pokoknya maknya budak disakolahkeun can soleh-soleh keneh wae. Kita memaksakan anak kita kadar solehnya seperti apa yang aku mau. Punten Bu, dupi ibu-ibu ngangi kudung ti iraha. Bu, ti alit kene atau geus nikah? Geus nikah nate langsung ditiung atau geus huisan? Nah, ari urang baheula Bapak Ibu, panjang pisan prosesnya, bahkan bisa jadi orang tua kita tidak melihat kita hari ini. Ari urang hayang maksa ka budak-budak urang kudu instan poe ayeuna Pak. Bapak Ibu, saya pastikan Pak, bisa jadi kesolehan anak-anak kita mungkin saja tidak kita bisa melihatnya sekarang. Tapi engke nalika urang geus teu araya, namanya budak urang soleh. Jadi mun urang hayang gaduh murang kali nu soleh kedah kumaha? Lain maut heula atuh Pak. Doakeun teras ku urang Bapak Ibu. Karena saya pastikan bukan hal yang mudah mendidik anak teh Pak. Ngurus budak, pangasuh, membersamai, memberikan teladan bukan hal yang mudah. Sim guring bade masian patah rasa ke Bapak Ibu sadayana. Bu, jika ibu memiliki seekor ayam, kemudian ayam ibu demam tinggi, apa yang akan Bapak Ibu lakukan? Keheula cenah pilihanana, keheula. A. Membawanya ke dokter spesialis. B. Memberinya obat penurun panas. C. Menyembelihnya. Tah gitu kayak dong udah jawab atuh. Panaya multiple choice nah. Pertanyaan kedua, jika Bapak Ibu punya anak dan demam panas, apa yang akan Bapak Ibu lakukan? Kayak A. Menyembelihnya. B. Membawanya ke dokter. Ari tadi hayam beuti pencit ku naon? Beh ka ala naonna? Dagingna. Ari murang kali Bapak Ibu ka dokterkeun dirawat di opname beh ka ala naonna? Ka ala naonna? Memang lamun geus sehat bakal kumaha? Yakin lamun sehat bakal soleh? Cek saha? Kan butuh dievaluasi Bapak Ibunya. Pan bro-broan Pak urang teh ka budak teh Pak. Betul tidak? Kira-kira Bu, mun urang geus bro-broan ka murang kali, tapi murang kali teu mulang tarima ku kasolehanana, kira-kira kita sebagai orang tua kecewa tidak? Kecewa tidak? Nah, abet kecewa. Sok Pak, nah abet kecewa. Ari tugas orang teh Pak ngadidik atau ningali budak solehna? Ngadidik. Kira-kira lamun kitu konsepna, Nabi Nuh sukses tidak mendidik Kan'an? Suksesnya Ari Kan'an soleh teu? Teu. Nabi Nuh soleh? Soleh. Nabi Nuh sukses tidak mendidik anaknya?
Gusti anya bersukses yang ternyebut yang sukses namunnya sukses apa Pak sieun salahnya Pak urang survei we nama sok nu nyebutkeun sukses cung tong ningali ka batur hiji dua tilu opat tanggung jawab tah kayaknya nu nyebutkeun teu sukses nu teu ngacung Pak upami urang wantun Pak nyebatkeun Nabi Nuh teu sukses nyolehkeun murang kalihna patarosana ari Nabi Nuh jeung bapak ibu solehan saha meniku wani nyebutkeun teu sukses Nabi Nuh mah bapak ibu sukses mendidik itu bukan dilihat dari hasil Pak proses yang kita ikhtiarkan makanya bapak ibu sekomitmen apa Pak kita mendidik anak-anak kita kira-kira bapak ibu punya komitmen tidak bingung di naon komitmen teh bapak ibu anu mah kieu we bapak gaduh komitmen teh untuk mencintai ibu jol ayah we keseriusannya ada tidak bapak ibu bukti bapak ibu komitmen mencintai bapak bapak mencintai ibu apa Pak itu bapak baru pamajikan tuh jadi ngahulang kieu saya nanya ke bapak punya komitmen keseriusan tidak untuk mencintai ibu atau belum pernah ada yang nanya begini ke bapak belum sok Pak mun bapak ibu punya komitmen kira-kira apa yang menjadi bukti bapak komitmen mencintai ibu sampai hari ini nya gitu dah kumaha deui atuh Pak ku bapak ibu catatnya komitmen itu harus ada yang pertama extend Pak apal extend extension ibu-ibu extension itu memperpanjang kira-kira bapak sampai hari ini masih punya keinginan tidak untuk memperpanjang cintanya sama ibu Pak jawab lain ngahulang rek ditulikeun moal ku bapak nyahna ka ibu teruskeun moal asa curiga dina raina teu katingali siga merasa sieun bersalah bapak teh gitu Pak komitmen itu satu Pak harus ada extend memperpanjang Pak tidak bisa selesai di sini kalau selesai di sini artinya bapak sudah tidak punya komitmen untuk nyaah deui ka ibu bapak rek neraskeun rumah tangga jeung ibu mah bade atau hayang ganti kan kelihatan Pak ya komitmen bapak untuk mencintai ibu akan terlihat ketika bapak sampai dengan hari ini tetap dengan ibu atau berpindah ke lain hati yang kedua Pak kira-kira komitmen kedah aya effort tuh Pak effortnya naon Bu usaha kira-kira usaha apa yang bapak lakukan untuk mencintai ibu sampai hari ini Ustaz ini hal saya pertanyaan kan betul disadarkan bapak ibu kalau bapak masih punya usaha mencintai ibu kira-kira usaha naon nu ku bapak dipidamel apakah menafkahi cukup menjadi bukti bapak punya usaha mencintai ibu kira-kira nu salingkuh jeung isi nu sanes nang nganafkan keneh teu masih apal ti mana ibu eta ibu nu ngalamanana ada effort ada usaha extend effort anu katilu maintenance perawatan apa yang bapak lakukan untuk merawat cinta bapak sama ibu kira-kira mun kaondangan siri cepengan teu tuh kira-kira ibu sok ditraktir tuh ke bapak tara dikasih surprise hadiah kejutan tara carurhat kieu Gusti niwalatir paingan ngaharulang ya tadi tuh dipasian hadiah tara dipasian kejutan tara dicepengan tara tadi dikumahakeun deui ku ibu mun ningali kitu atuh dipertahankan keneh ku bapak ibu Pak termasuk retain Pak mempertahankan kira-kira bapak mempertahankan tidak pernikahan dengan ibu sampai hari ini
lamun ayah pamengget nu nyamperkeun ka ibu ku bapak rek dikumahakeun bisi kieu nya sok we daek mah kan bahaya bapak gitu Pak. Komitmen itu harus memunculkan 4 prinsip ini. Satu tadi apa Pak? Extend, memperpanjang. Kedua, effort, usaha. Ustaz atuh meuni harese jeung bahasa Inggris hese japunna ge cenah. Usahanya apa? Yang ketiga, maintenance, perawatannya seperti apa? Yang keempat, retain, dipertahankan tidak? Termasuk kita Pak dalam berelasi ke anak-anak kita Bapak Ibu. Mendidik anak pun juga butuh komitmen. Kira-kira Bapak Ibu, usaha apa yang sudah aku lakukan untuk mengantarkan anak ini soleh Bapak Ibu? Usaha naon? Bisi kieu Bapak Ibu, kumadinya weh rek cager-cager rek henteu hentar rek bager-bager rek henteu kumadinya weh geus capek mamah ngurusna oge. Berarti ibu sudah tidak punya effort, sudah tidak punya usaha. Apa yang mempertahankan dari anak sampai hari ini? Kalau kemana tidak ada, jangan bilang aku sudah berhasil mendidik anak-anak aku. Dengan tidak punya komitmen dengan anak-anakna oge. Bapak Ibu, agar kemudian perjalanan mendidik ini Pak bermuara di Allah, perjalanannya menuju Allah, kira-kira butuh pengorbanan tidak? Butuh? Apa yang sudah Bapak Ibu korbankan? Ya gitu Ustaz naon deui atuh senang Ustaz we. Waktu dikorbankan untuk apa? Untuk apa? Jangan bilang untuk anak-anak, bukan Bapak Ibu. Aku mengorbankan waktu aku agar anak-anak bisa bermuara di Allah, Pak. Bukan mengorbankan uang aku agar mereka bisa sekolah, bukan Bapak Ibu. Agar sekolah yang mereka lalui pada hari ini, sekolahnya bisa mengantarkan mereka dekat dengan Allah. Da buktina geuningan seueur anu S1, S2, S3 bermuara di lemari besi. Nida sim kuning gemet Bapak Ibu. Ningalina oge Gusti meunikas ka kiloan kitu masna oge. Cik bagikeun teh nya sagram ewang mah. Kalau 72 kilo, ini penasaran siga kumah loh bang 72 kilonya. Maka Bapak Ibu, kalau kemudian pendidikan yang aku korbankan, usaha yang aku lakukan, uang yang keluarkan, kita korbankan semata-mata Pak. Sangkan budak bisa sekolah, bisa dahar, bisa sugema Bapak Ibu, tapi tidak mengantarkan mereka menuju Allah Bapak Ibu, itu bukan mendidik Pak, tapi nyilakakeun Bapak Ibu. Bapak Ibu uninga kamari aya viral kasusnya seorang laki-laki yang menyiksa seorang perempuan. Viral Bapak Ibu di Bandung mah. Bikin KKDM ngaluarkeun sayembara. Barang siapa yang bisa menangkap di pasar desa sabaraha? 250 juta. Orang mana teh Pak? Orang mana? Ciaur beuti eta teh. Bapak Ibu, cobian tinggal apa yang terjadi dengan laki-laki ini Pak? Sim guring Bapak Ibu melihat ada satu headline news berita yang menyebutkan laki-laki ini saha namina teh Pak? Hah? Taufik. Saalus-alus ngarannya Bapak Ibunya. Saalus-alus ngaran Bapak Ibu. Orang tuanya sudah memberikan nama terbaik untuk anaknya. Di dia aya nu namina Pak Taufik. Kade entong langsung disuk capil rek diganti ngaran mung cenah. Saya baca Pak headline newsnya, laki-laki yang bernama TH ini berbuat seperti itu Pak karena dia punya penyakit NPD Pak. Tahu apa NPD Pak? Intinya Pak, dia akan berbahagia ketika melihat orang lain tersiksa Pak. Bungah Pak, lamun ningali batul susah. Bapak Ibu, jangan-jangan Bapak Ibu pun juga punya bibit-bibit penyakit NPD eta. Serius Pak, dang cobian praktekeun. Mun aya di dieu aki-aki lempang jeung ini tuluy tijalikeun, patar sansim geuring, rek diseungsirikeun ditulungan. Jujur Pak, jujur Pak. Ibu rek nyeungsirikeun rek nulungan. Serius Pak? Serius? Kumaha nulunganana?
Mun bapak ibu nyengsirikeun berarti bapak ibu punya penyakit NPD gitu ya Pak, atau meninggali batur susah pan gitu di orang bapak ibu. Saya baca Pak headline newsnya, ternyata bapak ibu yang mengantarkan laki-laki ini mampu berbuat seperti itu satu katanya apa, sebab ketika dia kecil diogo teuing kuno jadi bapak. Punten Pak, kalaupun iya Pak, kalaupun iya bapak nangogo kanu jadi budak nu iya, terus jadi kebolehan gitu bagi aku untuk menyiksa orang lain. Kudu nama Pak, lamun kalau tanya pisan ka orang kumaha kuduna orang nu kudu leuwih nyaah bapak ibu kabatur. Tapi hari ini bapak ibu pola pengasuhan itu dijadikan normalisasi agar aku berbuat salah pada orang lain. Ada orang yang LGBT Pak, dia bilang aku diruksak oleh paman aku dinodai oleh paman aku, akhirnya karena aku diruksak maka seolah-olah boleh bagi aku untuk merusak orang lain. Karena Pak Ibu diuihkeun karena pola pengasuhan pada akhirnya teh, pola pendidikan apa yang kemudian kita berikan pada anak-anak kita. Palingan Bapak Ibunya diajakan pisan dina agama orang yang jadi pondasi awal bukan tentang kepintaran. Da pintar mah nuturkeun Pak. Aya orang tua murid sumping ka sakola, "Bah, budak abi can bisa maca geus kelas 3 ngerakeun pisan. Kudu dikumahakeun geus capek ngurusna abi teh." Ditaros dupi ibu kapungkur tiasa maca kelas sabaraha. Nah, bertanya kitu nya yang apal we. Cek eta ibu kelas 4. Diwalar deui we tungguan setahun deui besar wajeng indungna. Bapak Ibu, proses pendidikannya bukan pintar Pak. Bagaimana caranya agar anak-anak kita di ujung pendidikan itu Pak bermuarnya di Allah Subhanahu wa taala. Udang cobian Bapak Ibu evaluasi, mun Bapak Ibu ngantunkeun Pak, kira-kira putra-putri Bapak Ibu sudahkah siap dengan sepenuh keridhaan mereka mengurus jenazah Bapak Ibu? Pak, ilain melong kasim kuring jawab. Bu, lamun ibu ngantunkeun di Pulasara ku rencangan, termasuk ibu di Pulasara ku jalmi nu gigireun ibu ayeuna. Ibu diurus jenazahnya oleh orang di samping kanan, di samping kiri. Yakin teu jalmi nu belah katu belah kenca wantun ngurus jenazah ibu? Mun teu yakin pelong heula ayeuna sok tingali. Kersaeun moal ngurusna. Ibu diurus jenazahna ku rerencangan pangaosan ku jamaah masjid. Jamaah masjid nyauran murang kali ibu, "Aa, hayu urang ngaibakan mamah." Cek murang kali ibu teh, "Moal Bu mangga we ku ibu-ibu." Naha ku naon? Anak ibu menjawab, "Sieun." Kira-kira sim kuring teu maros, ibu rek hudang deui moal ngepret eta budak sakali we Bu. Da mun sim kuring jadi indungna Pak, hayang hudang lah sakedeungna ngepret eta budak. Nah ka indung sorangan nikah sieun. Sieun naon cenah? Sieun kabayang-bayang. Sieun kajung-jurigan. Bu, sim kuring wae Bu, dikantunkeun ke pun biang atoh Pak, lamun pas kulem ngimpen tepang jeung pun biang. Betul tidak Pak? Asa deket kene, asa aya kene. Nah ari ieu budak menyebutkeunana alim sieun. Sieun naon? Sieun kabayang-bayang. Matakan Bu nyungkeun ka Allah, Gusti hidupkan aku sebentar saja. Jang nyekek eta budak. Sakali we. Makanya Bapak Ibu, konsep mendidiknya butuh kita evaluasi lagi. Jangan sampai kemudian proses panjang yang kita lalui ngaluarkeun biaya nu ageng, effortnya besar, usahanya jual luar biasa besar, tapi ternyata ujungnya anak kita tidak dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kada kumaha tuh Pak? Urang cobian ninggal enteungna. Satu Pak, di antara enteung dipasikeun ku Allah ka urang sadayana, Allah ngajarkeun ka urang sosok keluarga Imran. Bapak Ibu ninga saha Imran teh Pak? Beliau punya istri, siapa nama istrinya? Hannah, ibu Imran. Hannah punya anak Pak, siapa nama anaknya? Maryam. Maryam saleh? Saleh. Ibu, inginkah ibu seperti Hannah punya anak Maryam?
Ibu hoyong sapertos hanah nu gaduh murang kalih Maryam. Hoyong mun hoyong berarti ibu kedah siap dikantenkeun maut ku caroge. Sebab Imran meninggal dunia pada saat Hannah itu hamil. Bu, bagaimana psikologi seorang perempuan yang hamil kemudian ditinggal wafat oleh suaminya? Tang moborah dikantenkeun maut ku salaki. Ayah salaki keneh wae oge punten Bu, seueur istri nuju hamil tidak baik-baik saja psikologisnya. Kira-kira Pak, Bapak ninggal istri Bapak kapungkur nuju hamil ogo teu? Bapak entong sieun Pak, aya LBH tenang Pak. Bapak ninggal istri Bapak nuju ngandeg ogo teu Pak? Pak ogo henteu? Urang survei grup A sok ti diheulain. Ogo teu Pak? Ogo cing tadi ke grup B ogo teu? Ogo grup C ogo. Pertanyaan kedua, rudet henteu? Rudet grup B, rudet grup C, rudet loba kahayang teu? Tuh cara luhat loba ayeuna Pak. Bapak Ibu, psikologis perempuan sedang hamil itu Pak, wah Bapak Ibu luar biasa. Betul ya Bu ya? Ibu nanya ya rasa abang bingung, abi teh hayang naon atuh cenah ieu teh? Teu puguh rasa. Betul ya? Patuangan namih ngaageungan, hayang tuang anu tiis ting teu ngeunah ting teu, hayang anu haneuh teu parugu, hayang nu kieu cieun ieu, hayang dah anu seueur lada si nyeri beuteung, hayang itu ah Bapak Ibu. Seueur masalah anu hamil mah Pak. Nuju kulem nang karak wae cangkeul kana cangkeng yang ngigir teu ngeunah-ngeunah kuban. Lain komo moal mungkin atuh ari Ibu. Nya cunglik nu kedang Ibu. Secara psikologis Ibu tidak baik-baik saja. Ih kabayang ke Bapak Ibu, sosok seorang perempuan, seorang ibu sedang hamil ditinggal mati oleh suaminya Bapak Ibu, tapi cobian tinggal Bapak Ibu. Apa yang beliau sampaikan sama Allah? Idh qalat imratu Imran Rabbi inni nazartu. Beliau menyebut kalimat Rabbi Bapak Ibu. Bapak Ibu luar biasa pisan. Jangan pernah menyimpulkan bab Maryam itu Pak hanya diuji oleh Allah dengan urusan Maryam, diuji oleh Allah dengan urusan hamil tanpa tuh tinggalinya. Lamun tanpa suami di tahun 2020 genep seueur teu istri nu hamil tanpa suami atau Maryam eta teh kayak bisa update status aku Maryam 2026. Maka dalam Al-Quran bukan tanpa suami, lam yamsasni bashar, tidak ada satu laki-laki pun yang menyentuh aku, bukan tanpa suami. Bapak Ibu, ternyata ujian keluarga Imran itu bukan tentang Maryamnya saja, tapi dimulai dari ujian seorang perempuan yang bernama Hannah ketika dia hamil ditinggal mati oleh suaminya, tapi beliau langsung ngobrol sama Allah. Bapak Ibu, konsep mendidik itu kalau kemudian perjalanan menuju Allah, maka orang tuanya harus berawal dari atas nama Allah dulu. Rabbi inni nazartu, Gusti abdi nyungkeun ka anjeun, abdi masrahkeun ka anjeun. Bu, Rabb itu Allah yang mengurus. Duh, sim kuring terkena sinar ilahi ya. Ya. Ada serap Ibu. Rabbi adalah kalimat minta sama Allah. Rabbi itu Pak mengaku kalau Allah yang mengurus aku. Bapak Ibu, tiasa ngarenghap tuh Pak. Tiasa. Apa yang Bapak hisap ketika menghirup udara? Bapak ngarenghap menghirup apa? Oksigen. Nu kumaha oksigen teh? Oksigen teh nu aya tabungan teh. Naon namanya tabungan eta apa tamina? Itu tabung oksigen, berarti di jalan naon? Oksigen. Bapak Ibu menghirup oksigen.
kemudian ketika dikeluarkan jadi apa? Nah teu haseup rokok, nah terengap nu lain. Siapa yang mengaturnya itu Pak? Rabbi. Bapak Ibu, Hannah bilang sama Allah, Rabb, aku yakin kau yang mengurus aku, kau yang mengurus anak-anak aku mah tidak punya kuasa apapun. Bapak Ibu, konsep mendidik anak harus dimulai dari orang tua, menyerahkan semua urusan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, kalau kemudian ngurus anak Pak tidak bermuara di Allah, capek nah luar biasa. Bapak Ibu, simkuring gaduh murang kali tilu tipun bojo nungka hiji. Ibu nah bogo mujeng kunaon? Emangan hiji Bapak Ibu. Ngan hiji-hiji na one and the only one, my beautiful wife. Jol voice nona atina kitu ibu sikeun ngarti wae. Ngan hiji-hijina pun bojo nu panggeulisna sa Tasikmalaya. Ini orang Tasik Bapak Ibu bojo mah tuh. Bu, saya punya 3 orang anak. Dari anak-anak saya belajar. Ternyata tugas saya mendidik anak-anak saya, tapi akhirnya saya dididik oleh anak-anak saya untuk menjadi orang tua yang baik bagi mereka. Bapak Ibu, pun anak nu kadua Pak kamari beres kelas 12 di Mualimin di Garut. Pas kelulusan Pak di jalan Pasantren di Tarogong seueur nu jalan Buket Pak. Pal Buket? Kayak lain buketek ya Pak. Rangkaian bunga aya nu artos, coklat dan lain-lain Pak. Simkuring naras kapun anak Kang Idan badai pangagaleukeun naon jang difoto engke buketna. Rek artos, rek coklat, rek kue. Cek anak alim bah hoyong naon atuh bedog gue. Si main bari jeung seuri Bapak Ibu. Cia tungtong suheureui naon teh nya hayang bedog sageureum Pak. Henteu bedog we bah cenah asli ieu mah. Nah kurang yang bedog engke jang kurban hayang mencit. Bapak Ibu hayang mencit. Cek simkuring oh nya atuh barang pangmeulikeun da moal sabaraha bedog. Pokna teh kieu bah teu kedah meser. Nah kunaon geus mesen astagfirullahaladzim. Bebeja heula atuh cek simkuring teh. Besa ieu beka untuk hargana. Tos aya teh invoice-na pangmayarkeun we cenah ka Om Ijal. Om Ijal teh rek kelas simkuring. Oh ka Om Ijal nya atuh. Pas ditinggal apa hargana akang mahal-mahal teuing bedog sakitu mending buket 10 cik simkuring teh da emang kitu bah hargana sakitu lamun hoyong saya kualitasna sakitu hargana ieu teh keur didiskon bah astagfirullahaladzim sakitu diskon da langsung mesa ka produsenna cenah mun harga aslina mah sekian hayang apal Pak harga sabaraha ya, sekian. Bapak Ibu, saya seorang ayah, seorang bapak yang statusnya guru Pak, ngaulang di sekolah jadi kepala madrasah, sawaktu sok nyarios siga kieu nyepengan mic, sawaktu nyepengan laptop Bapak Ibu kanggo damel program dan lain-lain. Pun anak nyekelan peso rek mencit kira-kira Pak cek bapakna ieu budak matak ngabungahkeun matak nyedihkeun bapakna. Cik atuh Kang bapana teh sok nyarita atuh nyarita deui alim hayang mencit. Bapak Ibu akhirnya dibayar Pak eta peso teh dicanak. Ketika hari kurban Bapak Ibu disepakati 3 orang jagal Pak. Senior aya nu tengah-tengah, aya pun anak yang ngiluan. Senior tiba-tiba sakit Pak pas subuh hari, puyeng, tensinya naik. Nu kadua can datang. Tinggal pun anak nyalira. Sapi geus kaluar nu pangbadagna nu 8 kintal. Cicing kuring Kang dikumahakeun? Bah pencit bismillah we cenah. Bapak Ibu, simkuring ninggal eta pun anak masihan instruksi Pak ka panitia. Tarik tambangna, bedol, tahan, gubrageun sawa. Lanceukna wae Pak nu ngambrog dicarekan ku adina. Lain kitu ki carana. Bapak Ibu, simkuring ninggal ti pengker jeung padana sanes Bapak Ibu. Ceuk panitia, bah siga sah eta? Siga saha? Jisun teu kitu bapak nama. Unggal panitia kurban nyekel pulpen bapak nama ngatur kebijakan distribusi dan lain-lain. Dari budakna cenah jeung ngilu ngatur ka batur kalau teh dicarekan bedol tar Bapak Ibu.
eta mah langsung pages ngagoler Bapak Ibu ditindihan tina deket beheungna mawa pesona pencit Bapak Ibu seep 5 sapi Pak dipencit ke pun anak lulus mualimin. Kira-kira Bu bapana atoh teh bangga ente Bapak Ibu aslina henteu Bapak Ibu henteu kalau kemudian bapaknya berharap anak saya siga bapakna Pak. Betul tidak? Tapi saya belajar Bapak Ibu dari anak-anak saya, tugas saya mendidik anak-anak saya, yang penting ujungnya bermuara di Allah Bapak Ibu. Rek jadi naon budak abdi, rek jadi kumaha budak abdi mangga teh teuing Gusti, nu penting bageur soleh Bapak Ibu. Beres dirinya Pak, cek anak teh bah bade ka Bandungnya bade halakoh, alhamdulillah ini rek ngaji cik sim kuring teh ayeuna mah kamari menyekel peso en madek ngaji kamana Kang halakohna ka RPH. Naon RPH teh rumah penyembelihan hewan. Wios danu gaduhna ge masih kene lagi Pak Haji Atep almarhum cenah gitu. Setiap malam Jumat Pak halakoh bagaimana cara mencit, tentang adab-adab mencit dan lain-lain. Gusti mahnya budak ustad, budak motivator, budak trainer, jadi jagalah ya Allah. Apa kata dunia mas merah ada aja sebut. Pak, tugas saya Pak mengantarkan anak saya soleh, apapun jadinya mereka mangga gustinya ngake. Maka padanya Bapak Ibu, kita jadi orang tua tidak akan capek kalau kemudian kita maksa anak-anak kita harus seperti apa yang aku mau. Dari atuh Pak. Memang namun bapak tukang dagang bakal jadi pedagang aduh jagoan masak ente tuh tingali jagoan tuang now. Maka Bapak Ibu kita belajar Pak dari Hana Bapak Ibu, ngobrol dulu Pak sama Allah Pak. Ima ibu enjing bade nganterkeun murang kali ka sakola jual babasan ka guru teh Bu nitipun anaknya entong ka guruna mihapekeun mah ka saha atuh ka Allah. Jadi Allah teh tempat astagfirullahaladzim. Ngobrol dulu sama Allah, ya Rabb aku akan menitipkan anakku ke sekolah ini, aku minta kau melindungi dia ya Allah, jaga dia Bapak Ibu. Karena kalau kemudian anak-anak kita dekat dengan Allah Pak, apapun yang terjadi Pak beres Pak. Bapak Ibu tinggal lain kasus bullying di sekolah-sekolah tinggi luar biasa Pak, ageng bisa. Kalau kemudian anak kita dekat dengan Allah, ketika dia dibully pasti dia akan bilang begini, aku akan ngadu aja sama Allah. Kira-kira Pak mun budak orang sudah mengucapkan kalimat itu greg-greg teu indung bapana, greg-greg atuh Pak. Punten Pak sim kuring dia aja jadi konselor Pak. Ada orang tua, ada guru yang kemudian konsul ke sim kuring, bah di sekolah saya ada orang tua yang anaknya tanda petik kena bully oleh teman-temannya, tapi ternyata orang tuanya Pak punten Pak, orang tuanya mihapekeun nanti gagang palu gitu engkaina ya cana ka sakola mun engke dibully ku babaturan tenggel ku. Kira-kira Pak beres nu kitu Pak? Moal cek guruna bah abdi kedah kumaha Kasim Guring panggil orang tuanya, ajak ngobrol orang tuanya, apa alasan orang tuanya menitipkan kayu ke anaknya karena alasan dibully sama anak yang lain. Bapak Ibu ternyata Pak ketika sudah ditelusuri, orang tua anak ini punya trauma yang besar tentang masa lalunya. Dia belum selesai Pak dengan orang-orang dahulunya, sampai dia bilang ayah juga dulu begitu, dibully sama orang lain, tapi ayah kemudian tidak bisa menyelesaikannya. Tah ayah namanya bilang gitu, bawa kabayang Bapak Ibu, kira-kira nu akhirna cilaka saha? Semua orang Bapak Ibu. Maka Pak lihat bagaimana kemudian orang tuanya Maryam ngobrol sama Allah, Rabbi ya Rabb, aku serahkan semuanya sama engkau, inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Bapak Ibu, konsep tauhidnya sudah ada sejak awal, innaka antas samiul alim. Ya Rabb, engkau zat yang maha mendengar, engkau zat yang maha mengetahui, aku mah tidak tahu apa-apa.
Engkau maha mendengar apa yang aku inginkan, engkau maha mendengar apa yang aku mau. Bapak Ibu, kalau setiap orang di keluarga kita sudah sama-sama satu frekuensi, antas sami'ul alim, apa yang betul kita khawatirkan? Doa Bapak Ibu didengar sama Allah? Didengar tidak? Kenapa yakin didengar? Hanya gitu ya Ustaz, aku mahadi atuh. Didengar tidak? Didengar. Diijabah tidak? Sudah belum? Cung, nu nyeri tuur, haya. Cung, macung lah yang apa sebelah seur. Jujur ya pasok. Nyeri tuur haya? Haya. Ngadungan teh ka Allah? Hayang naon? Hayang damang. Tos diijabah teh acan? Lamun teu acan Allah apalun teu urang nyeri tuur. Nah hamba teu diijabah ku Allah. Innaka antas samiul alim. Ya Rob, aku sampaikan keluh kesah aku sampaikan harapan-harapan aku sampaikan doa-doa aku, tapi aku yakin al alim, engkau lebih tahu mana yang terbaik bagi aku. Bisa jadi ku nyeri tuur ieu abdi langkung caket sareng anjeun. Ibu, nu nyeri tuur, sok diusapan tah tuurna. Oh, sok bari ngucapkeun naon? Surser. Terus Bu, moal meureuneuh akan ngobrol sama ya Rob, sampean abdi Gusti, astagfirullah Gusti hampura. Bapak Ibu, innaka antas samiul alim, Allah lebih tahu. Bisa jadi nyeri tuur ini mengantarkan aku lebih dekat dengan Allah daripada penyeri tuur tapi jauh ti Allah. Milih mana? Milih mana? Milih nyeri tuur cakat sarang Allah atau sehat tapi jauh ti Allah? Tidak ada pilihan ketiga, Ferguso. Ngan dua pilihan anak. Oke. Innaka antas samiul alim. Bapak Ibu, pondasi ini butuh dikuatkan di kita orang tuanya. Innaka antas samiul alim. Ya Rabb, aku serahkan anak-anakku sama engkau, jaga mereka, lindungi mereka. Bapak Ibu nusok ngajajab murang kali atau napi kula wagi nu ibadah umroh naon doana? Astaudiukallah ya Rabb, aku titipkan sama engkau ya Allah. Lain hatina Allah tempat penitipan, bukan, tapi kita yakin innaka antas samiul alim, engkau mah lebih baik, lebih tahu mana yang terbaik bagi aku. Bapak Ibu, nah betiri subuh ayeuna Allah mah apaleun pisan agar saya bisa menikmati air jahe ini dengan penuh kenikmatan. Bismillah. Mesti hoyong moal dibere dengan hiji. Innaka antas samiul alim. Ketika sudah menyerahkan sama Allah, Bapak Ibu, falamma wada'atha qalat rabbi ini wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dzakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir. Bapak Ibu, tinggal orang tua yang sadar, Bapak Ibu, dengan Allah Subhanahu wa taala, dia sadar betul, Pak, bahwa anak-anak kita bukan tanpa rintangan, bukan tanpa tantangan, bukan tanpa godaan. Para bapak orang raja pola ieu mah dupi saat ayeuna seueur teu Pak istri nu ngalancingan pondok. Pak, seueur teu? Seueur. Apa di mana Bapak? Katingali atau ditinggali? Ada kapunggur tahun 70-an gereja pola. Seueur ancan pondok teu? Seueur teu? Seueur di mana mah coba. Bapak Ibu, tantangan ke depan bukan semakin mudah, Pak. Tantangannya semakin berat, luar biasa. Dugikeun kaenapannya geus hal biasa, Pak. Budak maehan kolotna
salaki maehan pamajikanana, orang tua dengan anak bersengketa, ku dikumahkeun Bapak sigan mugi. Tantangan ke depan bukan semakin mudah tapi semakin berat. Nu mawi Pak, ketika orang sudah mengaitkan dengan Allah, dia akan minta perlindungan dari Allah dari godaan-godaan lain. U'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Bapak Ibu, butuh komitmen yang kuat dari kita orang tuanya. Terakhir Bapak Ibu, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Bapak Ibu, banyak orang tua yang mendidik anak nyakolakeun murang kali sok timbul patarosan mun sakola didinya engke rek jadi naon, rek gawe di mana, rek sabaraha gajihna. Bapak Ibu, langkung regreg mana murang kali Bapak Ibu sakola di sakola kedinasan yang kemudian garansi punya penghasilan atau sakola nu teu acan aya garansi kedinasan. Secara normal Bapak Ibu ya regreg kena kedinasan tages kabayang lamun geus beda sakola teh aya pagawean. Mung patarosana yakin Bapak Ibu ku eta padamelan murang kali urang bakal menang rezekina. Teu Pak. Da rezeki mah saha nu ngaturna Pak? Bu, rezeki ibu saha nu ngatur? Salaki ibu atuh. Pan dibalanjaan ku salaki ibu teh. Tapi siapa yang mengatur uangnya Pak? Allah Bapak Ibu. Simburi sok sering Pak masihan contoh anu ieu rezeki kita, anak-anak kita bukan kita yang mengaturnya. Bapak Ibu kade tong aya bahasa mamah teh geus capek nyakolakeun maneh teh. Geus sabar loba ngabiayaan sakola jang aranjeun teh. Bapak Ibu, mohon di-delete Pak, di-skip bahasa-bahasa itu. Kenapa? Karena yang mengatur biayanya bukan kita, tapi Allah. Buktosna Pak? Buktosna yen Allah nu ngaturna, urang masih keneh aya atawa teu aya wae oge Pak, yang mengatur rezeki anak-anak kita bukan orang tuanya. Sim kuring Pak, sak masihan contoh kieu, mau sim kuring Pak, keur murang kali 5 tahun. Kaluar ti rompok. Amang ka jalan ditar soal tangga. Ari si abah ka mana? Cek pun anak teu damang. Ari si umah ka mana? Teu damang. Geus sabaraha lami? Geus saminggu. Tatangga naros Pak, karunyan ka pun anak. Indung bapana gering berenang budak teh hayang jajan akhirnya apa dipasian artos ku tetangga 10.000 ieu jang jajan budak ataheun teh Pak ataheun nunanya kapun anak 35 boga sabada pun anak 300.000 pas balik ka imah dihitung eta duit lamun si abah sehat sadinten masian bekal ngan 5.000 ayeuna si abah teu damang abdi gaduh atos 300.000 kira-kira cek pun anak mending cager mending gering bapana. Ih lain seuri Pak jawab. Ini menjadi bukti kalau rezeki anak-anak kita bukan kita yang mengaturnya Pak. Nah orang saboga rasa geus capek mama teh ngabiayaan maneh teh geus sabaraha loba coba sok. Tidak Pak. Punten Bapak Ibunya, semakin kita menghitung Pak rezeki yang kita keluarkan untuk anak-anak kita, semakin susah Allah mengalirkannya untuk kita. Asli Bapak Ibu, jang kula wargi jang barudak matong sok loba hitungan da lain orang nu ngatur lagi Allah Bapak Ibu. Tentu dalam atas kewajaran ari mah Pak hayang ganti motor, Pak hayang ganti handphone, Pak hayang ganti mobil, ari kita mah nyaku diatur Bapak Ibu. Tapi untuk kebutuhan wajib mereka butuh dicukupkan maksimal. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan. Bapak Ibu, Maryam itu Bapak Ibu anak yang kemudian tidak punya ayah, diasuh oleh pamannya Zakaria. Nabi Zakaria bukan seorang CEO. Apa CEO? CEO nul cantik CEO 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 naon cik CEO teh? Hah? Lain bahasa Inggris cekna cietama emosian orangnya jadi CEO teh cietama orangnya emosian Pak bukan orang tua CEO Pak Maryam teh bapaknya wafat
ibunya kemudian tidak punya pekerjaan yang menetap, diasuh ku Nabi Zakaria, tapi rezekina Bapak Ibu, wa kaffalaha Zakaria, diasuh ku Nabi Zakaria, dan Allah mencukupkan kebutuhan-kebutuhannya. Maka apa yang betul kita khawatirkan Pak tentang anak-anak kita ke depan? Lagi ditakal ku Allah kagak rubinnya Bapak Ibu. Justru yang kita khawatirkan kalau hari ini proses mendidik kita tidak ada effort, tidak ada extend, tidak ada maintenance, tidak ada return Pak. Butuh ada usaha yang keras, butuh diperpanjang, butuh keluar dari zona nyaman. Bapak Ibu, sim kuring Pak diuji ku Allah. Kamari Pak, sim kuring engke Sabtu orang ka Ciawi, monok di bumi nenek, mingguna abah ayah ngawas di Raja Pola, teras ka Garut. Sepakat Bapak Ibu. Tiba-tiba pun anu kadua Pak nu jagal tadi teh Bapak Ibu. Ngiring Pak ke Bandung di Padalarang ngajemput sim kuring ka Piadeg. Pas di Piadeg turun budak teh. Kang reka mana? Moal ngiring. Nah, moal ngiring pan karunya nenek atuh. Geus janji akang teh moal enjing rek touring jeung babaturan. Bapak Ibu, kira-kira saya kecewa tidak Pak? Kecewa tidak? Kecewa pisan Bapak Ibu, asli kecewa. Geus hayang ngariung ngarek ngantekeun adina ka pasantren, hayang bebarengan Bapak Ibu. Cepun anak moal ngiring rek touring. Nyasok atuh touring bari jeung ngabegeg Bapak Ibu. Ih, budak nih sidak teu pisan. Pas rek angkat teh jol muka jendela ngetrok. Naon? Bekal. Cicing meuring, bekal naon? Nya pendek memotoran cenah. Butuh-butuh artos jang bensin jang emam. Ya Allah, eta Bapak Ibu sim kuring ngaluarkeun artos Pak. Dina loket 5 juta meni hese Bapak. Nya bener Bang. Hese 5 juta Bapak Ibu. Berat daun duit loket. Di pasian ya Pak Salmat tah jang jajan. Nya masa kieu cukupkeun. Bapak Ibu punten Pak. Sim kuring geus masihan artos istighfar Pak. Astagfirullahaladzim. Tadi bieu Pak mikeun duit bari jeung amek ka budak. Asal mah moal dibere. Kitu Bapak Ibu. Pas dipasikeun bari jeung amek langsung astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabb. Nah beut kitu. Pas di jalan jol ngabayangkeun, Gusti kumaha lamun engke sim kuring teu ridho pun anak naik motor kamusibahan cilaka saha anu sedihna urang deui. Pak sim kuring langsung Gusti titip pun anak jaga di jalana sanajan ting lu ka Tasik minimal na mobil teu pinuh teuing beureun kitu Gusti. Da awak pun anak Bapak Ibu awakna badag siga sim kuring atuh. Betul tidak? Siga saha? Siga bapana badag sarua. Gusti titip pun anak jagi di jalana. Nembe Pak sim kuring nuju nyiapkeun bade ka dieu tabuh 5 Bapak Ibu badak subuh nelpon ka indungna. Cek indungna teh si Kang Idan enggak ditelepon teh Kang di mana di Ciwidey jam 5 jam sabaraha angkatna jam 4 Bapak Ibu. Gusti ibu dak lamun apal dicarek da jam 4 subuh jol geus di dieu mah di Ciwidey aman Padalarang Ciwidey sajam. Astagfirullahaladzim kumaha ngajalankeunana ibu. Kira-kira sim kuring ngeureug teu Pak? Gusti titip pun anak dalam sim kuring kudu masang GPS nasirat pun anak capek kabayang teu keur ngaji mendidik itu innalillahi bakal gitu Bapak Ibu bakal mau konsentrasi maka saya serahkan GPS-nya sama Allah. Ya Rabb aku titipkan, aku yakin Engkau yang mengatur rezekinya, Engkau yang mengatur segala-galanya. Bapak Ibu saya semakin yakin Pak mendidik itu ternyata ada timbal balik. Aku mendidik anak-anak aku agar menjadi soleh dan akhirnya anak-anak aku mengantarkan aku jadi orang tua yang soleh karena keberadaan mereka. Bu moal tiasa urang jadi sepuh soleh lamun teu murang kali kalau tidak ada anak-anak kita. Maka Bapak Ibu tinggal di ujung ayatna wa yarzuqu innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab. Bapak Ibu Allah mah maparin rezeki kepada siapa yang dikehendakinya tanpa hisab tanpa hitungan. Allah mah tara etangan beda jeung urangnya sok loba hitung-hitungan. Mun ibu gaduh tatanggi isuk-isuk menta uyah di pasian moal
tengah poe minta endog di pasien moal pasien, sore nak minta dengan sangu di pasien moal, pas peuting minta beas di pasien moal pasien, kira-kira pas isukna deui ngetrok pantau bumi dibuka moal nah moal aku naon bisi menta di padahal eta si ibu kamari menta uyah menta endog menta beas teh rek nyin sangu koneng rek mereka urang. Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab. Bapak Ibu, rezeki Allah mah luar biasa. Maka dari poin-poin yang tadi butuh kita ikhtiarkan satu, Pak. Jalankan tugas orang tua sebaik mungkin, Pak. Sasae-saena. Respon anak kita mau seperti apa? Badai kumaha tugas kita mendidik anak-anak kita. Paribasa budak akhirna rek bager ayeuna rek bager engke, tugas kita memberikan yang terbaik. Yang kedua, kedah gaduh tujuan, sampaikan tujuan ini ke anak-anak kita. Cing sering deep talk Bapak Ibu, cek budak ayeuna mah apa deep talk Pak? Deep teh jero, talk teh ngobrol, jadi ngobrolna cing jero bari kumaha bari ngagali sumur. Sering ngobrol dengan anak-anak kita agar kemudian mereka tahu tujuan kita seperti apa, mau apa, ingin bagaimana, beh nyambung besa frekuensi. Yen ibu masih anak atas kamu orang kali targetna naon hayang soleh, ibu nyakolakeun murang kali hayang naon hayang bager, sampaikan ke anak-anak agar terpatri di pikiran mereka. Ternyata dengan pun biang jeung pun bapak teh lain saukur nyakolakeun gaduh tujuan. Terakhir Pak, nah ini karena mendidik ini perjalanan menuju Allah, maka jangan sampai tidak harus melibatkan Allah, Pak. Karena kita Bapak Ibu tidak mampu, tidak bisa mengantarkan soleh anak-anak kita dengan kedua tangan kita. Kita mah vulnerable, Pak. Vulnerable tenan Bu? Vulnerable teh raina furniture. Vulnerable teh Pak, tidak mampu, tidak bisa, dah lemah Pak, punya keterbatasan kita teh. Sim kuring mau tiasa mantau pun anak terasakan nelpon nga-WA video call atau beak waktu sim kuring jang video call unggul mah, karena butuh dibantu. Maka jangan sampai kemudian kita tidak melibatkan Allah dalam pola pendidikan dan pengasuhan, karena kuasa Allah yang mengatur hasilnya di luar ukuran akal manusia. Bapak Ibu, sepakat tidak kalau mendidik itu perjalanan menuju Allah? Sepakat tidak? Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم كم جاد من فضله قبل السؤال وكم أعطى